Nanti dua angki teh. Kurang tahu apa iraha jeung aya dua angki wae teh. Hiji deui sah. Kuna dosa di tengah Bang Men. Aya muncul. Heeh. Aya bayar PMN. Mangwil. Naon cenah? Atau ulah duaan jadi hiji lieureun geus nyawerna oge. Hiji. Tak aya ta. Mamahna panganten pakaula. Naur catur mayar carita ulah jantan tunggul sirungan catang supaan nyam haji punah kula japa munah hayang ningal atraksi Bang Barong bahkan di bonusan jantan dua kawas iki kanjut awal mas nak kanjut mah haa ayo jangan merasa kok ning siya batu teka arti bahasa na teka arti ya aing gawe kaca ice di panggil gitu. Heeh. Cing beremik euy. Beremik euy. Heeh. Kumaha euy? Ah, kalah. Aya mang aong, aya sih di akhir euy. Hah? Hayang naon cenah? Hayang naon? Ah, dah gitu kayak kebagutan gede teh ka Bang Emok sedia dianyuk atuh PNM. Balokan sayang. Hayang duit cenah Bapak Hajat, Ibu Hajat. Panganten saurah. Panganten saurah. Cincin gue kan ini ngapurin pake mic atau pake mic ngarep aja aing bingung gak biar lagi gitu dah hari 10 ribu 5 ribu lah cici mah oh bingung kapan aja gue nyawer nah matak tuna dus bahamnya diharap ayah pengantinnya ayah mangke gampang duit iya itu sokong piye minta duit atuh oke lah gampang duit pangadoakeun heula panganten apa dadak dikawinkeun isuk pangadoakeun heula tangke datang saweran itu jeng dulur mah cing akur jeng dulur mah sok hiji saurang tidak kalah ke arah rocon para buat saweran dikiyo ya halin tak pengantin ayah tada pengantin alhamdulillah itu jajang puluh pengantin iya, nah dibagi hiji ewang no biru oh, no ewang, gak gitu enggak sempat saya ada bagi ewang kemai ada pame pun bisa hari ini minta duit, mangkeh lah gampang hah? Oh, seutik, seutik apa karena duit si awang oke nya pengantin atos oh nama anak acan oh cicik atuh ampun cicik ngirin anak sok ngareneng gerata gitu hiji urang tanya lah hiji gawe lah nges gawe baru disawer sok sauran paman na panganten paman ayo minta duit sabar ha 100 ribu astagfirullahaladzim nyawang duit mahaji minta duit
Bismillah yang ngadoakeun ka panganten. Tah aya saweran. Aya nama ku lagu sih teu sanga laguna saha ulah pasea. Hah? Aya mah lagu-lagu we parabuat. Sok saha saha. Ngalagu lah manuk dadali kumaha? Mata kulan yang serikan ke malam deh, jadi digalai. Kulan yang serikan, ayo batuk calen tote. Maka jom yang serikan, gagala. Ceritanya bismillah sebentar gitu. Heeh, cing pang pang macakeun head kursi hayang nyaho. Kumaha? Panjang deui bisa goblok. Head kursi mah. Heeh, aing nyiksa. Nah, aya weh. Heh engke atuh gelaanan. 100.000. Astagfirullah. Kumaha cenah Mang Abay? Mang Injen teh 100.000 wae. Iya, iya terus aja dong, iya ya. Hiji, oces pisan ampun. Hiji, nggak mau alam. Makanya, hai, kumaha? Hai sara ucing, kumah sara ucing. Saurang-saurang atuh. Saurang-saurang. Itu nemal, hiu nemal. Hai sara ucing, kita mah atuh sara kiri. Halo, lakbar kemana lah jorina teh. Kita mah atuh kicit, anak anjing. Kebetulan mah. Tuh, tuh yang serikin, itu jempe. Ya, ah. Tadi saya serikin siap. Tadi saya serikin jadi ditakong.
Aduh, rupa-rupanya ayo ayo. Cik aku rajin dulur we. Madang ulah silisih keserikan. Sakali awan barina keto main gede gue. Minta duit atuh gitu. Minta duit atuh. 100 ribu. Kamu yang nyawa duit kan. Kenapa nih gede-gede tuing atuh. Pager naon duit gede-gede ting 100 ribu. Jang Bang Emo. Coba naik Bang Awu kena ngajuk Bang Emo. Suka tim majikan orang ngungkul. Ulang ngomong atuh Bang Awil. Kumpet barina kayak jengkung ngomong atuh. Mau ya ternyata Bang Awil. Ayah, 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 seratus ribu nggak dibagi dua. Si Bang Mele jadi banget kokolo di tafalan. Nges ayu orang ini berang. Oh enggak sore mentari duit mah. Ibu aja bapak aja tentu lomba tamu. Nges nges sore orang kalau ingin deh. Ya. Ayo Kang Butong. Pedung-dungan Kang Butong. Atraksi bareng kurang ngawitan mangga kurang sambil majang kalaresan sakarep dan luhur kata misan sistemna dibongkar pasang jenten sambil majang sambil ngabongkar kebujangan.